Kula pernah ngahadiran sebab di Mekah masa kuburan mungkin puluhan atau belasan jelema, minimal 5 jelema. Sup ke hiji di tengah, geus di liangan di tendenan batu di luhur. Batuna geus aya paranti maitan tadi luhur. Kalamun aya deui di tenden deui di dinya taplek bae di batuan deui di luhurna. Tek geus aya paranti maitan di luhurna. Tenden deui di dinya jadi diukur gitu lolongkrang di jerona terus tergantung kumaha jerona kuburan geus dibangun geus dirapihan sisina kos ditembok lantaran batu di Mekah mah. Ya sekali-sekali orang ningali nguburkeun di Mekah abeh lain sekedar cerita. Kula gen teu maksudna leuh sebenarnya mah ngan pas ziarah ka makom Siti Khadijah. Nah didinya aya nu keur ngubur langsung ningali oh kos kitu. Di Madinah pernah ningali sarua bae dibake nu ngubur teh kos itu jero ka jero nah di tenden di tengah tutupan make batu. Maitna aya deui di luhurna tek tutupan deui make batu tenden deui tek kitu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun tawi ikilaiki kusuji faidah. Iza kanatil ardu rakhwatan tatkala ana opo bumi ne iku kang uruy atau maruh moy. Ta'ayana syaqu maka narima nyata opo sigaran. Di mana-mana taneuhna maruh moy dijieun kakalen bae di tengah kos kali syaqu ngaran. Antara namun dijieun digigir pasti ambruk. Wa iza kanatil ardu yabisatan lan tatkala ana opo bumina iku kang aking teas. Jaza syakku walahdu maka wenang opo sigaran lan lahat. Baluk lamun memang taneuhna garing maka silahkeun. Dek nyieun kakalen di tengah atau dek nyieun kubur baluk mangga bae. Cuman walahdu afdalu lan utawi lahad iku kang leuwih utama. Ngan nyieun baluk leuwih utama. Di mana keteranganana li hadisi al-lahdulana wasyaqqu li ghairina. Karena ngalirik hadis al-lahdu utawi baluk ikut tetep kadue ingsun sadaya lan utawi sigaran ikut tetep kadue lian ingsun sadaya. Cikangjeng Nabi kubur baluk jang urang para muslimin. Lamun syakul li gairina jang para kafirin. Ngentak nya nama diteuneun di tengah. Cuman waliana lahda sunni ali rasulihi deui lan karna satuhune baluk iku dendam ya lahda kadue Kangjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Rasul ge ditendeuna di baluk. Jadi makomna di liangan ka sisi kos urang. Urang kos Kangjeng. Akhtarahullahu linabihi lan milihu ing Kangjeng Rasulullah safa Gusti Allah linabihi kedua Nabi ni Allah sallallahu alaihi wasallam haitsu jaa ar-rajulu waktune teka sapa wong lanang alladzi yulhidu kang ngadang melahad ya ladzi goblar rajul ing dalem sadurunge wong lanang alladzi suku kang ngadamel sigaran ya rajul. Aya hiji jelema nyieun kubur baluk memeh hanjeunna nyieun sekku. Kemudian Kangjeng Rasul ngaheueuhan waqad ba'atsa sahabatu fi talabihim dan temen ngutus sapa sahabat ing dalem nyuprihe karone ar-rajul ladzi ulhidu lan rajul ladzi yasuku. Didinya ku sahabat diteangan kemudian di kitu taros. Nah ieu adalah nu dipilih jang urang mah sakumaha Kangjeng Rasul nyarios adalah di sisi sakulan wadai sakuta iku aya farayan tah ngeduk ya si wong fi wasatil qabri ing dalam tengah kuburan kanahri kaya kakalen. Ari saku mah ngeduk di tengah kubur kos kali. Ayubna janibahu lenden bangun lenden adegeun opo lambung rorone ya saku sisina kena nangtung maksudna kitu.
Jadi di jero kubur kemudian jang mayit digali deui di tengah kos kali. Didinyalah wa yudha'ul mayitu bainahuma lan den teleh apa mayit ing dalem antarane karone janibahu. Aya dua sisi berarti ditenden di tengah geus ditena wa yusqapu lan den turuban. Dan den payonan dan den turuban ya mayit bil hajari kalawan batu. Di luhurna ditendan batu yuhalu alaihi turab. Lenden urugan ing atase kubur apa aturan turu lenden turub geuning atase kubur apa aturabu lebu yakni taneuh. Didinyalah wajarol amalu bihi alana fi makatalan berjalan opo ngamalkeun bihi kalawan sakku alana ing dalam waktu iki fi makata ing dalam Mekah. Di Mekah mah kos kitu kula pernah ngahadiran. Sebab di Mekah masa kuburan mungkin puluhan atau belasan jelema minimal 5 jelema. Sup ke hiji di tengah geus diliangan ditendenan batu di luhur. Batuna geus aya paranti mayitan tadi luhur. Kalamun aya deui ditenden deui di dinya taplek bae di batuan deui di luhurna. Tek geus aya paranti mayitan di luhurna. Tenden deui di dinya jadi diukur gitu lolongkrang di jerona terus. Tergantung kumaha jero na kuburan geus dibangun geus dirapihan sisina kos ditembok lantaran batu di Mekah mah. Ya sekali-sekali orang ningali nguburkeun di Mekah abeh lain sekedar cerita. Kula gen teu maksudna leuh sebenarnya mah ngan pas ziarah ka makom Siti Khadijah. Nah di dinya aya nu keur ngubur langsung ningali oh kos kitu. Di Madinah pernah ningali sarua bae dibake nungubur teh kos di jero ka jero nai ditenden di tengah tutupan make batu mayitna aya deui di luhurna tek tutupan deui make batu tenden deui tek itu ieulah jarul amal bihi al ana fi makkah asana di urang mah kebal-kebal ge kos kitu lantaran perumahan terus dibangun dibebas-bebaskeun pakuburanana henteu dipersiapkeun ketika dipersiapkeun kurang memenuhi kapasitas. Antaran perumahan mungkin sabaraha unit berarti jelema loba pakuburanna leutik. Berarti kan dikondisikan seperti eta kajian kumaha ge ujung-ujung nama kecuali nu daek dibawa ka Lampung. Di Lampung mah lega keneh geus di ditu ngahiji jeung monyet, ngahiji jeung masalah jeung geus paeh ieu. Walah adu aya parola nu tawilah di ku entah ngedo ayo faro. Kuyen tadi keduk opopi aspalil gobring dalam leuwih asor-asor kubur mimayali ing barang kang nyanding ya ma al giblata ing kiblat hufratan tasyul mayita kalawan kedukan kang ngamot ya huproh ing mayit lamun lahdu ngaranna ieu digali di handapeun kubur panghandapna arah ka kiblat di urang mah arah kiblatna ka kulon. Jadi dikeduk saukuran mayitna mun mayitna segede Habib Rozak leutik-leutik bae mun mayitna gede-gede deui kitu bae tah engke wa yusadullah du bilabin dan den pepet opolahad kalawan bata mentah didinya diganjel ku bata mentah sok disebut gelung atau di ditu mah langsung bae geus ku bata-bata mentah mun aya mun eueuh ku padungna di urang mah atuh awi atawa kayu. Idenya geus beres diganjal maka bata mentah ulah kabatur bae pikiran urang bakal kos kitu eta kara ye ieu memikiran batur bae urang manarima sholawat beblon eta urang nu bakal digitukeun ya Allah wa alaihi turab lenden urugeun ningat dese kubur opo lebu ya karim majarul amal bihalana fil Madinah lan lumaku opo berjalan opo migawe bihi kalawan lahad ing dalam waktu iki ing dalam Madinah. Nyaman harita mungkin ayeuna ge aya nu kitu aya lain tapi nu kukula kasaksian di Madinah ge tetep sarua jeung di Mekah praktis beureun wali muslimin Allahu a'lam bissawab.